Ya Rabbi bil Mustafa Wal yaumul khamisu poyana nu kalima yang tanggal 5 bulan Dzulhijjah al yaumul ladzi wulida fi Musa alaihi salam poyana dina eta poe teh dilahirkeun Kanjeng Nabiullah Musa alaihi salam. Naon itu utamana man soma dalikal yaum bari aminan nifaq au min adabil qabri sabe jalma nu puasa tanggal 5 bulan Dzulhijjah bakal dilubarkeun ku Gusti Allah tina sifat-sifat kan munafikan jing bakal dibebaskan tina siksaan kubur. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awwalina wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyyika alihi afdhalu salati wa salam bi lutfi afiyatin wa salamatin nabulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma rizukni hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yukarribuni ila hubbika wa jal hubbaka haba ilaya minal ma'il barid wa salli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu wa nafa'ana bi'ulumihi. Nyanda kitab Nasaihul Ibadah Sohibah 55. Wal maqalatul khamisatu an Aliin radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah. Lalu tawi makola kang kaping lima iku tetap saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah. La khaira pi salatin la khusu'a piha orana kabagusan iku ing dalam salat kang orana na khusu iku maujud piha ing dalam salat bal khusu pi juz'in minas salati wajibun mangka utawi khusu ing dalam sajuz minas salati saking salat wajibun iku kang wajib laisa leurana naya khusu bisartin iku tetep kalawan syarat kama kalahu syekhuna kai barang kang wis ngandikahu ing masopo guru kita Ahmadun Nahrawi nyatane Syekh Ahmad An-Nahrawi Allahu ila ba'di anbiya'i wisawih wa yusuf Allah maring sapali pirang-pirang nabi ni Allah abdi ayya abdi he hamba isun habli min aini kadumu'a ngawihakan sirali kerna isun saking mata sira adumu'a ing lu' wa min qalbika khusu'a lan saking ati sira ing khusu
Sumbadu maka kari-kari ngadoa sirapa ini mangka satu ni isun astajibu ikunyu badanan isun ikunyu badanan doa isun laka kadu sirak wa anal koribul mujibu ale utawi isun iku kang parek turkang nyubadanan wala khairu biso min lam tina apihi anil lagwi ayil kalamin ladzi la faidata fihi lan ora kabagus aniku maujuding dalam puasa kang ora nanani gaiku maujud bing dalam som saking memengan ayil kalamin ladzi la faidata fihi tegasera rasan kang ora faidahiku maujud dalam kalam wala khairu fi qira'atin lil qur'ani la tadabburu fiha lan ora kabagusan iku maujud ing dalem maca kadhe al-qur'an kang ora tadabbur mikir-mikir makna piha ing dalem qira'ah aila nadhra fi ahkamiha tegese oranana itu ningali ilan nazara tegese ora ningali iku maujud mikir-mikir ing dalam pirang-pirang hukum qiraah wala khairu bi ilmin la walan ora nana kabagusan iku maujud ing dalam ilmu kang ora na apik iku maujud ani subhati wal muharramati pihi saking pirang-pirang kang subhat lan pirang-pirang kang dinaramaken pihi ing dalam ilmu aibal ilmi tugas sumratani ilmu qolan nabi wis ngandika sapa kanjing nabi alaihi salatu wassalam baditako subuhati pako distabro ali dinihi wa irdihi wa man waqa fi subuhati wa waqa fil haram baditako subuhati utawi sapa-sapa iku di maning pirang-pirang kang subhat bako distabro ali dinihi kumaka teman-teman ngeprilu baran yaman kadui agama ni'man lan kawirang ni'man waman waku api subuhati lan utai sopo wang ikutu midba maning dalam pirang-pirang kang subhat waku api haram maka tumiba ya maning dalam kang haram wala khairu fi malin la sakhawata fihi lan orana nakabagusan iku maujud ing dalam harta kang orana barahan iku maujud fihi ing dalam mal waruyalan misdin ruwata kenanlahu apa satu ne kangjing nabi sallallahu alaihi wasallam aku alaikum andika kangjing nabi mapataha rajulun baba'atiyatin bisadaqatin awsilatin ila zadahu orana ambuka sopong lanang sawiji ing panto piweweh kalawan sodako au silatin atawa nepungaken silaturahmi ila zadahu aing awuhan kituhu ing rojul sopo Allah Allahu sopo Allah biha biha kalawan sodako kasrotan ing akeh wa ma pata rajulun baba masalatin lan ora ambuka sopong nanang sawiji ing panto jajaluk yuridu biha kasrotan kang arepaken ya rajul biha kalawan masalah kasrotan ing akeh illa zadahullahu biha kilatan angin ngawuhi ing rajul sopollah biha kalawan masalah ing kedik Ruahul Baihaqi wis ngariwayataken hu ing hadis sopo Imam Baihaqi wala khairu fi ukhwatin la ibdo fiha lan ora nana kabagusan iku maujud ing dalem asih-asihan kang orang ngarak saiku maujud fiha ing dalem ukhwah Ruyanin Nabi wisdayan ratakan saking Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kuala upa satunai kangjing Nabi ikung andika kangjing Nabi alaikum bi ikhwanis sopa tapi sirakabai kalawan duduluran kang bersih painahum mangku satunai ikhwan zinatun pirroho iku kitu papais ing dalam kang jembana loba leluasa
wa ismatun dan raraksan pil balai ing dalam balai wa ruwa Abu Zubair wisnga ratakan lan wisnga riwayatakan sopa Imam Abu Zubair an Sahal an Sahal ibn Sa'adin saking Sahal bin Sa'ad anan Nabiya ing satu ne kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam kala iku ngandika kanjing Nabi al mar'u kasirun bi akhihi walau khairu fi suhbati man la yara laka mil haqqi misla ma tarala utawung sawiji ku kang ake bi akhihi kalawan dulure al mar'i walau khairu fi suhbati man la ora kabecikan iku maujud ing dalam ngadawangi wong la yara laka mil haqqi kang ora ningali aman kadua sira saking hak mislam matarolah ing umpamani barang kang ningali siralahu kaduhak walau khairopi nikmatin labaku apihalan ora kebecikan iku mawujud ing dalam nikmat kang ora nakakal iku mawujud biha ing dalam nikmat wakana ba'duhum da'a bihaji du'ailan ana uposa soposa palihe ulama iku ngadu'a ya ba'duhum kalawan ikila iki du'a nyatani lapad Allahumma la taslum minni ni'matan an'amta biha alayya Allahumma ya Allah la taslum moga kitu aja mocot tuan saking isuning ni'mat kang wis ni'mat tuan biha kalawan ni'mat alayya ingatasa isun walau khaira bi du'ain lan ora kabagusan iku mawujud ing dalam doa la ikhlas fihi kang ora ikhlas iku mawujud ing dalam doa ruya wis den riwayataken ana wa basatu ne kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iku ngandika kanjing Nabi inna hadhil qulub basatu ne iki laiki pirang-pirang ati au yatun iku wadah pakhiruha mangka utayulih bagus-bagus au iya au aha ikuluhi ngawadahan ne au iya paida saltumullah ta'ala paida saltumullah mangka tatkala jaluk sirakabe ing Allah fas'aluhu mangka jaluk sirakabe ing Allah wa antum wasikuna bil ijabah ale utawi sirakabe iku kang kumandal kabeh kalawan den subadan wa inna allaha mangka satune Allah la yastajibu du'a man da'a min zahri qalbin ghafilin mangka satune Allah iku ora nyembadanan Allah ing pangduane wong kang ngadoa man saking geger ati kang lali rawahu Tabrani wis ngwiratakeun huing hadis sapa Imam Tabrani Alhamdulillahi Rabbil Alamin muji syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah dina kesempatan ieu urang masih dipaparinan kasehatan dipaparinan kesempatan dibere loba waktu khususna kangge nambahan amal-amal kasayan urang dina waktu anu sangat amat terbatas ngin hanjakal urang mah teu daekeun sadar bahwa waktuna dibatas seuweuh batasna bae mun urang sadar bahwa waktu urang dibatas ku Gusti Allah pasti urang bakalna guragiru jasa guragiru mun téh mah boga kodoanun salat buburuan ngodoan salat mun téh mah boga kodoanun puasa buburuan ngodoan puasa untea mah boga pangzolim pangzolim anu mantak menjadikan sabab terhalang na amal kabagusan urang pasti urang teh minta buru-buru dilubarkeun berhubung urang masalah luasa bae asa henteu dibatas bae padahal lempang genggis ripuh dedeulean genggis karurang tetep bae asa teu dibatas waktuna
sehingga loba keneh kodoanen kodoanen urang embung kodoan embung. Duain lagi nubuga kodoanen puasa Ramadan geus tereh datang deui bulan Ramadan sabodo bae kalah nambahan hutang. Nubuga kodoanen salat dan kaburu ka kodoanen salat anu can puguh ku anak dipangodoankeun. Can puguh anak urang teh daek ngodoan salat. Begitu pae anak nanyakeuna, "Abah, ieu keur waktu ninggal buka kodoan dan salat apa henteu?" Jarang nu ngomong gitu, jarang. Aye nu aya kieu, "Ya Abah ninggalkeun surat tanah keur eta di mana nya?" Eta mah di siaran. Siaran. Boga BPKB motor butut jadi siaran. Henteu anak urang teh lamun urang ninggal teh kitu sugan empugan jeung dulur-dulurna, "Ye Abah, keur waktu hirupna selama keur gering nyana teh beusing ninggaleun salat, kelanan coba saya nu deukeut tah. Apa tah henteu tah?" Ya tilok. Tilok ngadenge. Mentak nucan puguh ku anak urang di kodoan. Mumpung ayeuna dibere jageur keneh, dibere sehat keneh. Walaupun ceuk mankul madhab mah kitu lam tukdo walam tubda. Di mana urang maot kemudian boga hutang salat teu meunang di kodoan, teu meunang di pidyahan. Eta kan ceuk mankul madhab. Tapi aya ashab Syafi'i nu menyatakeun kitu, bahkan ngagawean ketika ninggal boga kodoanin salat dipangkodoankeun. Tah ieu mumpung aya ieu kaolna. Tah kitu. Ulah ngabebankeun ka anak. Weunin ka anak urang mah. Jadi anak urang cek anak urang lah sudi amat lah. Aya ninggalkeun hutang salat. Geus puguh hutang ka warung ge pikiraneun. Hutang salat segala. Tayye nu kurang kudu dipikiran ayeuna kan geus kitu tah. Geus kitu sebab naon? Ketika datang ka ditu teh anu mempertanggungjawabkeun lain anak urang. Nu ketika datang urang ka akhirat laju urang ninggalkeun salat can ka kodoan ku urang. Ninggalkeun puasa can ka kodoan ku urang. Nu mempertanggungjawabkeun kan urang. Urang. Mendek di ayeuna keneh geus lah. Nunggus karolot mengges ulahna naon geus. Geus, eta bae geus ngaduan salat, bae geus ngaduan puasa, bae geus. Ulah hayang lobana naon geus. Dang mah saka panggih-panggihna bae geus. Ieu mah kan pamulu tarenangeun jasa. Sari teu boga hutang. Nah, eta ya akibat urang poho seakan-akan waktu leluasa bae sing horeng waktu urang dibates. Dan mudah-mudahan kuasilahna urang ngaji saeutik demi saeutik hate urang semakin sadar sehingga urang dibere kasadaran ku Gusti Allah, dibere kakuatan ku Gusti Allah kangge nobatan seluruh dosa-dosa urang khususna ka Allah Subhanahu wa taala. Seperti biasa satacan urang teraskeun pangaosan karena Allah pangbacakeun heula Fatihah sawangsulan. Urang hadiahkeun khususna ka kolot-kolot urang nutus teu aya di kieuna. Pamudah-mudahan kolot-kolot urang teh meunang panghampura ti Allah Subhanahu wa taala. Dibebaskeun tina siksaanana terlebih deui ayeuna kitu bulan anu mulia mungguh Allah anu Gusti Allah teh ngabebas-bebaskeun kitu jalma-jalma anu geus boga stempel neraka ya khususna 10 awal bulan haji loba anu dibebas-bebaskeun. Tapi mudah-mudahan kolot urang, dulur urang, babaturan urang di pengajian sing menang remisi ti Allah Subhanahu wa taala sehingga terbebas tina segala perdosa-perdosaanana.
lawainan al-qurasul sabadiyah khususiyadiyatan balibatan rahmat khususiyadiyah arwahi al-kubur al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wal maqalatul khamisatu an 'aliyyin radhiyallahu anhu. Masih nyaritakan tentang dauhan para sahabat. Beres nyaritakan dauhan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Aina orang nyaritakan tentang dauhan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah. Cek Sayyidina Ali la khaira bi salatin la khusyu'a biha. La khaira eueuh kabagusan nu sempurna pi salatin la khusyu'a biha dina salat nu eueuh khusyu'. Urang mah salat saking ku khusyu'-khusyu'na poho kana rakaat. Husutein sehingga sholat dohor ge tahiyat awal kuat dua kali. Begitu rokaat kaopat di rokaat kedua apa kaopat kedua apa kaopat lah guys. Jaman ngaji ya di mana mana urang poho cokot nusa etik opat dua berarti kan nusa etik dua. Sebab nu yakin eta nu saeutik, nu opat berarti kan anu diragukeun. Gas cokot nu yakin dua. Makmum bingung. Bingung makmum. Masing-masing keyakinan imam boga keyakinan dua. Makmum boga keyakinan opat kan ieu kan haliwu ye. Cek imam teh lamun boga kaca spion mah aing make kaca spion ieu ye salatilah. Jadi begitu nak ulang nyele imam tayyat ya kan orang bisa ruku deui, bisa diuk deui. Berhubung oh kaca sepionan geus lah. Maka modal kaekeun hudang. Laju makmum lah bolon deui. Kaya urang mah bejaan ge kan. Bejaan. Deuk mamun teh kan mamum teh mamum. Kitu kudu pinter. Ulah imam langtung deui kelas ing toel di tukang. Langtung deh sih, gandeng sih ya. Cing aing mah tadi geus opat ieu. Ih, geus cicing bae geus. Aju urang kumaha, terserah sia. Aju ngobrol makmum di tukang. Atuh kan aya geus diatur. Urang sok ngaji di mana urang geus rokat kaopat kemudian imam hudang. Imam, takumaya si makmum, ulah sering toel dia batal. Komo sering obrolkeun mah. Goblok ge imamnya. Oh, kamari salah, ina salah di bae geus lah. Isukan bae ulah ngamakmum jeung nyana urang. Itulah. Aya carana kumaha bejaan. Di mana urang kayakinan opat, makmum mudang deui, imam mudang deui kan makmum teh boga tugas. Kumaha tugasna bejaan? Subhanallah. Tidak ada bejaan. Begitu urang ngabejaan makmum kitu imam terus bae nangtung bae kumata. Sedangkan orang boga kaekeun opat si imam hudang deui urang geus ngomong subhanallah. Nah urang ulah pipiluun jeung imam ulah ah geus lah kajian lah kumaha cek nyana bae atuhlah. Nah eta kan perlu solusi deui bae, perlu solusi kos kumaha kuduna urang geus tungguan bae geus kajian imam mah sadaekna sia geus lah nek hudang nek dua kana tilu geus tungguan kurang. Nah
tungguan kurang si imam kajian nyana ke pohon berenan lobatin kapusing mati salah imam ke loba masalah yo poh tete kumata enggak tungguan kurang tungguan kurang nah nyana tayat salap bareng atau lamun urang embung nungguan nyatan muparokoh nyatan urang muparokoh nah nyatan urang muparokoh urang niat muparokoh. Ai niat muparokoh kos kumaha sih? Jadi niat muparokoh eta niat memisahkan diri jeung imam. Nah, niat memisahkan diri jeung imam. Jadi begitu imam hudang, lantaran keyakinan urang mangges opat rakaat, si imam kemudian hudang deui, niat geus di hate urang kitu berpisah jeung imam. Dadah ulah make dadahnya. Ulah dadah. Ulah didadahan segala. Geus, tah urang kumaha? Tahiyat salam, ti heula, geus. Geus, karek urang. Begitu beres urang hareupeun imam. Kebal teuin si imam lah. Taturanna kan geus kitu. Taturanna. Nah, jadi aya cara-carana ngaranna salat urang geus tapis. Kahartin can tah. Ayo lamun can geus hati mending tanyakeun lah. Mending tanyakeun, tanyakeun heulan. Nah, geus kartinya. Nah, jadi lamun posisi seperti kos gitu, tak urang kitu menang dua. Hiji menang nungguan imam sampai imam tahiyat kemudian ilu uluk salam bareng. Nomor kedua urang muparoko, urang uluk salam diheula. Teteh menang dua. Terus diantara dua tersebut nu leuwih bagus nu mana? Anu bagus mah urang manggeus tahiyat tungguan si imam uluk salam bareng ajeng imam benang jan benangnya benang ngelamun benangnya ulah dites coba saya dites gua aing coba moho-moho ke mana itu bisa batal batal taeta cik sayidina ali la sholata ala khairu fi sholatin la khusyu' api henteu aya kabagusan nu sempurna dina salat anu salat tersebut eueuh khusyuan ieu urang nepi ka iraha nya salat khusyu' asal trekeun beunang ieu salat hayang khusyu' teh ya Allah kurang dipantang-pantangkeun ieu salat Allahu akbar jadi urang teh aya salat anu khusyu' kos kumaha sih eh sholat anu khusyuk kos kumaha sih ya rasanya ya sholat khusyuk jasa jadi sholat ya sholat kan pagawean awak nya pagawean hate awak urang ilu gerakan-gerakan sholat sungut urang ngomongkeun ucapan-ucapan nu aya di jero sholat hate urang ge cengeng ilu sol osok kos gitu osok teu ya azana azana ya urang azana urang bahasa umur hirup teh seumur hirup nepi ka keur salat ulahna kebal-kebal sarokaat hayang inget bae urang keur salat inget ka mamana geus can nyorang azana can nyorang mentek baheula aya kan kitu nanya ka Kangjing Rasul begitu nanya ka Kangjing Rasul Kangjing kula mah kumaha lamun salat teh teu bisa khusyu ieu kula kos kumaha aina dijawabkan ku sahabat nah dijawab cik sini alit ya tuh bos pokoknya lamun teu khusyu teu sah sholatna teu sah sholatna oh gitu oh titah ku Kangjing coba anjin sholat dua rakaat lamun ente bisa sholat dua rakaat khusyu nah ieu bakal diberes solendang nu yeuh. Nyeuleunnya nya teh dua solendang Kangjing nu beureuh hiji nu hejo hiji. Enggak salat Allahu Akbar. Rakaat pertama bener beres. Teu inget ka mamana. Begitu rakaat kadua teh di hate sin hati aya perasaan kieu. Beuh. Coba lamun dibikin solendang nu eta mah sanang leuwih mantep tah. Mendek begitu beres salat tanya kumaha? Bisa tante teh usuk. Duh Kangjing teu sanggup pula. Rokat pertama makula sholat teh husu jasa teingat kana naon teingat kana naon tapi begitu rokat kedua hudang kula ingat
Nah, dek dibere solendang nu ieu cek hate kula lamun dibere solendang nu eta mah asana leuwih mantep dah. Mentek teu bisa urang salat 10 menit teh husu teu bisa. Nah, geus cek Kangjeng tiang geus laksanakeun bae salat mah ngeun samanta salat urang dititah istighfar urang teh istighfaran salat. Jauh urang mah karek takbir doang enggak Allahu akbar kabiro. Hate geus aya di siku pun. Anu dagang Allahu akbar kabiro alhamdulillah gazir hasanah aing tadi ngomalian salahan. Aye kituan segala. Eta can maca Fatihah. Can maca Fatihah, laju ngalamun giliran maca Fatihah maca tahiyatnya. Nunjuk segala kieu bari sedekap ge nunjuk. Aye dah. Ya Allah, bahkan keur maca tahiyat kinya kalah maca wala dolin. Aya. Yo, ieu kudan maca Fatihah, ya aing. Tah kos kitu tah. Ya Allah, tabarakallah. Entah kurang teh ya. Cik Syekh Nawawi, pal khusu'u fi juz'in minas sholati wajibun. Urang sajus betina sholat. Minimal urang keur takbir Allahu Akbar. Benangkeun sing inget bahwa urang eta keur di jero sol. Jero sholat. Lamun urang ditelusuri mah sholat urang teh aduh rombeng lagi rombeng deui. Rombeng lebah mana coba urang khusu, lebah ruku khusu jeung teu. Begitu keur khusu nyeuleu. Ieu teh budak lamun keur berjamaah ieu urang ieu. Begitu neuleu sukuna teh rorombeuheun. Ih, teh mah suku rorombeuheun kitu. Ya Allah, sami Allahu liman hamidah. Nyeuleu make kaos partai. Ih, partai dipapake keur sholat. Was untuk buka baju koko bae. Ya Allah loba jasa. Loba jasa anu mantakeun urang teu husu teh loba jasa. Dipereum-pereumkeun ku urang keur pareum Allahu Akbar kalah ngimpi. Ya Allah. Keur beunta mah urang nyeuleu anu dideuleu doang. Ai begitu pareum jauh jasa inget. Tuh ka pasar Serpong segala. Berarti kan leuwih jauh eta mah. Nah, tak kumaha salat urang nu model kos kitu? Bagus bae. Mendingan urang keur salat inget ka mamana daripada ka mamana teu inget. Tah geus sakitu baheulan. Kelas urang mah sakitu. Mal kuatkeun urang mah. Matak ti dieu pal khusu'u wajibun kitu pal khusu'u fi juz'in minas salati wajibun laisa bisartin teu menjadikeun syarat. Lamun khusu dijadikeun syarat salat moal aya nu lulus urang. Moal aya nu lulus. Mentek dijadikeun syarat ngan minimal urang keur salat teh inget bahwa urang keur aya di jero. Salat geus sakitu bae digampangkeun jasa. Sebab naon moal kuatin urang teh ya. Dimulai takbir nepi ka salam urang inget bae di jero salat moal kuatin urang mah moal. Eta karek nepi ka Fatihah doang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Parusing amat dihirupnya. Mulai ka pusing dibawa ka jero salat. Aju cek juring teh kadenge mobil mundur tuh kan aya mobil kan mundur. Geraan sasinga cepat maca Fatihahna. Ulah buburuan itu mobil geus mundur, sia moal kabagian. Aje kate urang heueuh nya. Ih, teh mobil kalah datang deui. Kahayang aing mah tadi be keur aing jan salat. Ya Allah, lajeun keur di jero salat ge urang mah ngobrol. Kan ieu salat urang berarti kan teu husu. Teu husu. Anu husu mah moal inget kana naon, moal hartina moal inget kana naon teh ya. Moal inget kana seluar pagawean salat. Kumaha lamun urang keur salat keur inget kana neraka? Lain husu eta mah lain. Lain. Aye urang keur salat teh inget kana paeh curik segala. Lain husu eta mah lain. Lain. Jadi urang salat inget urang bahwa urang keur di jero salat. Nah, berhubung urang inget keur di jero salat, masa Fatihahna urang beresan, kemudian itidalna diberesan, rukuna diberesan, maca tahiyatna diberesan. Terus urang bacaan-bacaan salat eta kan bagus nama urang teh nyaho. Nyaho supaya urang teh tambah husu. Nah, minimal urang itu Allahu Akbar kabiro nyaho kana hartina. Eta kan mantak dihartikeun supaya urang teh teu mikiranna naon. Demikiranna naon? Lah teu mikiran bacaan bae urang di jero salat. Kedana cara batu mah ketika salat naon ge geus teu karasa. Urang mah begitu salat masyaallah tabarakallah. Digigil reungit ge reungit. Masyaallah, ieu reungit tumben. Keur biasa-biasa mah jeung ngegelan teu nyeri.
Ayo kira sholat mah rengit yang gila sakumah lanceban make peso. Hatil cai wudhu ya bener. Asa cai aki. Tapi di jero sholat ya. Mentak orang kira jero sholat ya. Minimal kira takbir. Allahu Akbar. Niat kaula sholat padu zuhur umpama. Berarti tak orang hati orang kira ingat sholat. Allahu la ba'di anbiya'ihi Gusti Allah Subhanahu wa taala mere wahyu ka sapalih nabina je Gusti Allah abdi habli min ainika dumu wa min qalbikal khusu je Gusti Allah wahai hamba aing coba anjeun geus dibere mata ku aing je Gusti Allah jeung dedeuleuan-dedeuleuanana tah henteu dipenta ku Gusti Allah tah henteu dipenta dedeuleuan henteu dipenta mata na henteu ngeun ceuk Gusti Allah geus habli min ainika dumu wa min qalbikal khusu ceuk Gusti Allah cobalah cai mata teh cai na yeuh cai mata na yeuh dipenta ku aing cobalah itu supaya naon dipake sieun ka Gusti Allah habli min ainika dumu bikin kakula cai mata anjin cai mata teh dipake nyingcirikan dosa cai mata teh dipake nyingcirikan sieun ka Gusti Allah henteu dipenta matana ku Gusti Allah henteu henteu dipenta ku Gusti Allah dedeuleuna dipenta caina doang ya Allah nah wa min qalbikal khusu terus dibere hate ieu kan ngawadahan segala-gala ngawadahan anu dideuleu ku urang bener hate anu dideuleu ku urang diwadahanna ku hate anu didenge ku urang diwadahanna ku hate anu dirasakeun ku urang diwadahanna ku hat ieu hate mah wadah anu sangat gede hate ditampung dideuleuan dedengean kabeh tampung di jero hate geus ceuk Gusti Allah aing moal menta hate na moal ngeun wa min qalbikal khusu menta aing teh hate sia teh supaya hate sia minimal ketika salat teh bisa khusu. Di luar salat mah teh inget ka aing ge masalah lah si Gusti Allah. Di luar salat mah coba yeuh di jero salat deuleun. Geus karuhan urang di luar salat mah boro-boro inget ka Gusti Allah kan. Gih tilok inget urang. Nah, di mana anjeun geus bisa meneteskan cai mata, kemudian hate, kemudian khusu, ngadoa anjeun ka aing ceuk Gusti Allah, pasti doa anjeun teh bakal dijabah. Tapi kan persyaratan lamun urang doa ngadoa hayang dijabah. Jadi gampang. Ngomong mah. Jadi lamun hayang doa urang dijabah, hiji mata urang kaluarkeun cai mata, ceurik berarti. Nomor kedua na hate na anu khusu. Nah di mana orang geus ngadoa keluar cai mata tapi ulah inget ka ieu ka hutang deui inget orang teh jelema anu hina loba dosa siksa nungguan orang nah sieun orang ka Gusti Allah lantaran siksaan nu paling dahsyat adalah siksaan ti Allah Subhanahu wa taala siksaan polsek mah teh sakumaha siksaan ti bares krim mah teh sakumaha disiksa penjara dunia nu paling kejam umpamana dibandingkan siksa ti Gusti Allah can satai kuku-kuku najan encan nah ieu siksaan ti Gusti Allah ingat urang ka dinya urang sieun khosyah timbul ceurik urang ka Gusti Allah kemudian hate urang husu nyalindung ka Gusti Allah ngadoa ku Gusti Allah pasti doa urang dijabah pa ini uji bulaka wa anal qoribul mujib doa anjin ku aing diijabah ceuk Gusti Allah. Jadi dua persyaratan ngadoa teh nu dijabah doa hiji ate urang na kudu husu, nomor kaduana urang teh inget kana adab Gusti Allah sehingga cai mata urang kitu kaluar keur waktu ngadoa. Mentek ka uding malah ngadoa sok jeurig bae. Jeurig. Jadi kenyana disarankan pemajikan ya nama. Berikan jari ke matanya. Ya Allah, ikut teas-teas nah hati orang mata teh tidak akan keluar cai mata. Teas hati. Tak etak cik saya nali, awak kebagusan lamun sholat orang tehusu.
Nomor kedua, wala khairu fiso min lam tinapi anil lagwi. Daya kebagusan dina puasa, di mana puasa ma puasa tapi ngomongkeun batur terus bae. Kebran dia urang geus nu puasa mah geus menang barapoe boy, kawedi geus menang barapoe puasa. Hah? Menang tilu. Bugu lah culak cileuk gitu sih. Tilu. Wah, nu menang tilu berarti poe Kemis. Berarti nupai Kemis lebaran Sabtu. Nah, Sabtu nyana takbiran sorangan bae ka Kauding. Jadi nanggalkeun Kemis berarti kan lebaranna Sabtu. Ah, ini nanggalkeunna Jumat. Lantaran kitu karek ilang poe Jumat pas nyeuleuh tipi. Nah, sidang isbat netepkeun poena Jumat. Iku mah berarti lebaranna poe. Kita kenalan lebaran dua kali. Jadi poe Sabtu lebaran orang poe Minggu lebaran. Aja kumaha itu teku kumaha. Teku kumaha. Nah, ini kebenaran kan orang geus tanggal bulan haji. Bulan haji eta geus Asyhurul Hajj. Ya, geus lain Asyhurul Hajj geus bulanna geus waktuna ngalah haji. Anu geus ngalaksanakeun puasa mah alhamdulillahirabbil alamin ngan anu boga kodo anil mau wayahna niatan kodo nya wayahna niatan kodo ngan kodo baingis lah urang loba kodo anen tapi urang ngodoan puasa Ramadan hayang menang ka istimewaan non sepula non sebutna 10 awal hayang Gusti Allah teh nyiptakeun 10 dina taun kan aya 3 aya 10 awal aya 10 akhir. Mana 10 awal? Ya 10 awal ya bulan haji. Nah 10 awal di tanggal haji sampai tanggal 10. Nah ya istimewa sebab tidinya ayah non sebut nah ayah arpah, tidinya ayah idul adha, tidinya ayah kurban. Nah, luar biasa engke ayah 10 akhir. Mana 10 akhir? Tina bulan Ramadan. Bulan puasa sebab ngarep-ngarep karena jatuhna Lailatul Qadar. Engke aya tanggal 10 10 Asyura. Nah, jadi urang mah hebat jasa unggal bulan teh aya lamun ceuk urang kitu di dieu mah aya liburan-liburan aya hiburan-hiburan. Unggal bulan teh aya hiburan-hiburanna. Aya bonus-bonusna. Lamun ka uding meuleuk belanja di toko kemudian tokona loba unggal bulan teh ngaluarkeun bonus bae. Resep tah henteu tah? Resep kan? Ih ngaluarkeun bonus bae imah toko ih unggal bulan ngaluarkeun bonus bonus bae. Belanja 1 juta, belanja 100 ribu potongan 50 ribu. Resep kan? Ih resep tah. Eta urang karek menang bonus kos kitu bae resep. Imah potonganna geus lain 50% deui. Potongan nggak selain 50% deh, 1000% lebih mah. Remisin 1000% lebih. Nah, nu puasa poe pertama ceritakan ulah yo, ya supaya orang eta aya hiburannya, terhibur. Taya ruya anib di Abbasin radhiyallahu anhu Nabi alaihi salatu wasallam anhu qala diriwayatkeun ti Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu anhuma ti Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam cek Kanjeng Rasul al yaumul ladzi ghafarallahu fihi Adam alaihis salam awwalu yaumin min dzilhijjah. Poe anu di mana Gusti Allah ngahampura dosa ka Kanjeng Nabiullah Adam alaihis salam adalah tanggal hiji bulan dzilhijjah. Jadi tanggal hiji bulan dzilhijjah itu adalah tanggal di mana Gusti Allah ngahampura tobatna Kanjeng Nabiullah Adam alaihis salam setelah 250 tahun Kanjeng Nabiullah Adam cerik ke Allah Subhanahu. Terus bae Kanjeng Nabi Adam teh tungkul bae sujud bae ka Gusti Allah teh berani nanggahkeun lantaran kitu dikaluarkeun di surga. Dikaluarkeun diturunkeun sampai Kanjeng Nabiullah Adam teh kitu teu berani ngangkat terus bae cerik dibere wahyulah ku Gusti Allah. Geus Adam, sia nek diterima tobat ku aing cuman sia kudu berangkat ka ditu. Ke mana? Ka kota Mekah. Nah, berangkat ke kota Mekah setelah ngalaksanakeun tawaf, beres tawaf, salat. Ya, salat sunah tawaf di makam Ibrahim tidinya ngadoa karak diterima tobat ku Allah Subhanahu wa taala.
Kanjeng Nabi Allah Adam mah gitu setelah cirik ratusan tahun diterima tobatnya di Mekah. Umat Kanjeng Rasul mah berdosa di mana baik diterima tobatnya ku Gusti Allah di mana baik. Ya Allah. Khusus Nabi Adam mah diterima tobatnya di Mekah. Umat Kanjeng Rasul mah di mana berdosa harita tobat harita kene dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Mata cik Nabi Adam teh bahagia jasa umat Muhammad mah istimewa jasa umat Muhammad mah. Aing mah maksiat di surga diturunkeun ka dunya. Ai umat Nabi Muhammad mah maksiat di dunya dikasurgakeun ku Allah Subhanahu. Kumaha tuh? Aing mah ceurik ratusan tahun minta tobat di negara Hindi, di negara India diterima tobatna ku Allah Subhanahu wa taala di kota Mekah. Nabi Muhammad mah umat Muhammad mah maksiat di mana bae nya tobat di mana bae diterima tobatna ku Allah Subhanahu. Gue orang lamun di khusus gue diterima tobat di kota Mekah cek auding lah mualah. Ya Allah sakiege orang mah diterima tobatnya ku Gusti Allah di mana baik. Tuh dae kan tipe tinggi dia minta tobat ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kumaha tuh orang mah bebas tak di mana baik. Nah ini orang tuh ke atas maksiat harita orang ke di jalan kene orang tuh ya. Ya tadi tuh ke begitu di jalan orang nyeluh. Ih itu birit bagus amat tuh birit. Dosa berarti kan hari takene orang tobat ke Gusti Allah istighfar ke Gusti Allah hari takene dihampura tobat orang diterima tobat orang ke Allah Subhanahu wa taala. Coba lamun kudu temenang kau ring temenang di jalan kudu di imah bae lamun di jalan ke bedag bae. Ya Allah mantek orang mah istimewa jasa istimewa orang mah berdosa di mana bae diterima tobatna di mana. Nabi Adam mah teu bisa ratusan tahun sujud, ratusan tahun cerik diterima tobatna leumpang heula di negara India leumpang ka ditu. Baheula mah pesawat. Pesawat. Leumpang ka kota Mekah. Nah, kota Mekah dirinya tita toab, beres toab, salat sunah, tas salat sunah, karek ngadoa, nusok dibaca teh nya sampai ka ayeuna eta kan dijadikeun naon sebutna doa. Jadi doana tiap mantas sholat urang tas sholat sunah toab enak sebutna mantas toab sholat di makom Ibrahim sholat sunah toab kengarana. Nah eta doana eta Allahumma inni as'aluka imanan yubaziruku Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal maqdirati wa ta'lamu hajati fatini sulu wa ta'lamu fi man nafsi faqbilid dambi Allahumma inni as'aluka imanan yubasiru qalbi wa yakinan shodiqan hatta alama annahu la yusibani illa ma katabta alayya wa raddini bima qasamta liya dzal jalali wal ikram. Tah eta doa doana mun teu kauding mah kudu ngapalkeun teh ayeuna azana nepi ka berangkat haji moal apal ya. Jadi kumaha lamun urang teu apal geus lah ceurik bae kauding lah ceurik bae geus geus bodang lah ceung mata bae geus. Ya Allah. Mentak cik Gusti Allah gitu. Wahai Adam, cik Gusti Allah. Ya, sahabat jalma anu ngadoa make doa nu ku anjeun dibaca eta diijabah ku ing doana. Tah eta. Eta sahabat jalma anu ngadoa sa kumaha nu ku ente dibaca eta tah dam. Geus diijabah ku ing doana. Apalkeun gauding nya? Apal teu? Cen apal? Gampang syaratna gauding. Ha. Syaratan. Biasa karung. Evolution saslop. Kebo dua. Bohong eta mah asal kurang dibaca loba. Eta doa anu khusus dibaca ku Nabi Adam alaihis. Nah geus cik Kanjeng Rasul lantaran poe eta tanggal hiji bulan Dzulhijjah teh poe anu diterima tobat na Kanjeng Nabiullah Adam alaihis salam man soma dalikal yaum ghafarallahu lahu kulla dambin sahabajal manu puasa tanggal hiji bulan Dzulhijjah maka ghafarallahu lahu kulla dambin Allah ngahampura sakabeh dosa-dosana amin ya robbal. Mudah-mudahan orang nunggu setanggal hiji puasa kamar dihampura sadaya dosa orang ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Tercukup ku amin. Tak. Kau ding puasa tu. Kau ding puasa tu.
Bener gak sih ya? Berarti gak selekoh ya. Ya padahal ini nyawa mah orang hayang kan. Ini nyawa mah orang hayang. Berhubung orang itu nyawa itu sabar obae. Asa unan-unan be kan. Barang orang rugi amat. Durang. Terus poin kedua. Wal yaumuzan istajaballahu doa Yunus alaihi salam poe anu kadua yakni tanggal 2 bulan Dzulhijjah teh poe anu Gusti Allah ngijabah kana pangdoana Kangjing Nabiullah Yunus alaihi salam didoakeun ngadoa Kangjing Nabiullah Yunus nya setelah ku Gusti Allah teh dibere peringatan dihakan ku lauk sebutna laukna lauk nun terus tapi nun Nabi Kangjing Nabiullah Yunus alaihi salam cekiji kawal 40 poe 40 peting di jero beuting lauk. Terus be dikir Kanjing Nabiullah Yunus teh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Etakan doa Kangjing Nabiullah Yunus alaihis salam entah kurang lamun karena rarungkep baca bae doa eta asa geus nungkep bae pikiran nyar duit tara rese pamajikan galak bae tu galak bae meureun nyar mah duit entupan. Nah geus rarungkep bae teh urang lu geus bara ringung teh para rusing waduh komo loba permasalahan asana ieu permasalahan mesti kaukur ku sirah urang ajur asana sirah urang. Gas salat beres urang salat salat hajat urang kitu minta ka Gusti Allah loba maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Eta geus eta mah teu kudu dina naonan gauding. Geus baca kurang. Nah, Nabi Yunus teh ya, alaihi salam maca bae doa eta terus bae kadengin ku malaikat. Eh, cik malaikat teh ieu cina. Saha ieu nu maca doa bae yeuh? Nu maca tasbih bae. Ternyata Kangjing Nabiullah Yunus alaihi salam di jero beuteung lauk selama cik hiji kaul 40 poe 40 peuting. Akhirna dikaluarkeunan ku Gusti Allah Kangjing Nabiullah Yunus alaihi salam di jero beuting lauk pas tanggal 2 bulan Dzulhijjah. Jadi punya sejarah. Iya tuh punya sejarah. Teu sembarangan dikaluarkeun tanggal 2 teh mantak. Sasabe jalma pakhraja min batnil hud dikaluarkeunlah ku Gusti Allah Kangjing Nabiullah Yunus alaihi salam di beuting lauk. Man soma dalikal yaum sabai jalma nu puasa tina poe eta yakni tanggal 2 bulan Dzulhijjah kana kaman abadallaha ta'ala sanatan lam yaksillah fi ibadatihi tarfatain sarua jeung jalma nu ibadah ka Gusti Allah 1 tahun selama 1 tahun eta teu pernah satai kuku acan maksiat ka Allah subhanahu. Ya Allah moal bisa urang maksiat non sebutnya ibadah ka Gusti Allah ulahna sataun sapoe bae teu maksiat ka Gusti Allah teu bisa kan? Teu bisa kacampuran keur ibadah ge urang maka campuran ku maksiat bae. Nah, jelema nu puasa mah tanggal 2 bulan Dzulhijjah dibere ganjaran eta tah. Ya Allah. Teu kabita keneh bae. Tanggal 2 bulan Dzulhijjah urang puasa sapoe dibere ganjaranna ku Gusti Allah sarua jeung jelema ibadah sataun terus bae berang puasa peuting nyana teh tahajud maca Quran bae teu dicampuran maksiat ka Allah subhanahu wa taala. Untung dan teu untung kan untung geus puasa hayun teu tinggal nanti mah tinggal ngalamun bae kan. Jadi urang teh kudu sing hayang keur dibere non sebutna didiskon-diskonkeun ku Gusti Allah. Ya Allah, pan anu teu nyaho mah tuh urang teh teu ngaran ge teu nyaho kan? Teu nyaho mah sabodo bae begitu urang nyaho mah ieu diskon ti Gusti Allah, ieu bonus ti Gusti Allah. Masa ku urang teu dicokot? Hok amat ku urang teu dicokot. Lamun kudu nungguan ke taun hareup can puguh datang na taun hareup kan? Ya Allah, atuh ngopi jeung unggal poe ge ngopi ieu.
mun kitu mah puasa teh kudu sapa-saputing meureun. Jante puku puasa na geus bae. Masalah. Nyaho-nyaho udang geus meunang ganjaran bae. Tah eta poe kadua. Poe anu katiluna. Wal yaumus salisul ladzi stajaba fihi doa Zakaria alaihissalam. Poean katilu, yakni tanggal tilu bulan Dzulhijjah adalah poe tanggal anu dimana dina tanggal tersebut istajaballahu pi doa Zakaria, Gusti Allah nyubadanan kitu kana pangdoana Kangjing Nabiullah Zakaria alaihissalam. Mantek urang lamun nyeuli riwayat kieu be urang teh masyaallah, ieu urang izin amat ieu karek ngadoa sapoe 20 ge teu dijabah geus kesel. Batur mah bataulan sakitu ge kelas nabi. Ya Allah, bataulan menta ka Gusti Allah atuh encan daunna dijabah mah tuncan bae. Anu geus kelasna kelas nabi. Urang karek ngadoa sapoe 20 lah, kesel lah ngadoa bae ge. Ngadoa mah terus bae. Balangsak mah terus bae. Nah iya Kangjing Nabiullah Zakaria alaihissalam minta ka Gusti Allah ngadoa hayang boga anak lantaran teu dibere keturunan ku Gusti Allah sehingga usiana teh geus olot. Nah begitu ngadoa ka Gusti Allah di jawaban ku Gusti Allah ieu pas tanggal 3 bulan Dzul diberelah anak Kangjing Nabiullah Yahya alaihissalam. Ai dibere anak teh eta Nabi Yahya gawena ceurik. Ilah mau diceritakan kan panjang, panjang lah mau cerita kurang Kanjing Nabiullah Yahya alaihissalam, Kanjing Nabiullah Zakaria alaihissalam, bahkan sok diceritakan Nabi Zakaria mah di berek gitu, non sebutna ujian aku Gusti Allah mautna dipencit, kumaha tuh Nabi Yahya dipencit mautna, dipencit Nabi Yahya teh di gitu, dipotong huluna di non sebutna pang laban urang kos kayak kenceng gede karena cek persyaratan ieu ulah sampai getihnanya celek kana bumi lamun getihnanya cek kana bumi ieu berbahaya dipencit tak ngetewak Nabi Yahya dipencit geret dipotong huluna sirana teh dipotong Kangjing Nabiullah Yahya alaihissalam. Nah bapana Nabiullah Zakaria diudag. Nah, temenang henteu ieu bapa lagi kudu dipencet teh diudag Kanjing Nabiullah Zakaria. Begitu keur lompat-lompat, bingung geus terkepung ku orang-orang kafir, ayeuna bingung menta salamat ka Gusti Allah. Menta salamat ka Gusti Allah, aya tatangkalan, plak pe muka, geus asup galinya, asup ka tatangkalan. Lep. Dituruban deui ku tatangkalan cicing Nabi Zakaria di jero. Nah, teg bingung kan orang-orang kafir neuk mudagna. Eueuh. Nah, nian ka dieuh, nian ka ditu eueuh. Tangkurak jurik ngebejaan iblis nyerpakeun aki-aki cek nyana Zakaria sih dengan Zakarianya oh tadi jorot tangkal eta Zakaria tapi jurikmu disebut sial ge tadi keun marahun je nyana mah geus kurang di sial-sial di goblok-gobloknya sabodo bae jurik mah tah yang urang mah geus tolol-tolol kitu pundung ge nya. Nah, berhubung di bejaan tidinya tak, ayeuna tatangkalan tersebut tak dituar, terus dibawa. Nah, jeron lah Nabi Zakaria. Diragajikan tiluhur ka handap, set set digong senggong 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 seng terus. Begitu eta ragaji pas kena sirah Nabi Zakaria, Nabi Zakaria kan ngajerit. Ngajerit nyeri diragaji. Begitu ngajerit, turun malaikat Jibril. Jagusya Allah, bejaan Jibril, ka Zakaria, lamun nyana nyebut adau behelanan. Ngejeritnya anakku sebab nyeri dia gaji. Turun pangkatna, boleh catatkan jadi nabi ku ingges. Copot ku jadi nabina. Nabi Zakaria dia gaji, set, begitu turun. Zakaria, silamu sakali, di nyebut adau, nyebut aduh. Kugusya Allah, coplokun garan saya jadi nabi. Op, cicing Nabi Zakaria. Ya Allah, tabarakallah. Ih, kumaha tuh, sakit tuh pangkatan nabi. Ya Allah, mantak pang dahsyat-dahsyat nu ujian ti Gusti Allah adalah para nabi. Urang mah teu diuji ku nanahaon hulanan. Ya Allah, tabarakallah Gusti nu agung. Sapira urang mah karek pusing kapal api. Pemburu ngaji neukeureun. Etalah kelas nabi mah seperti kos gitu ujianana. Ya Allah, tabarakallah. Mun nyeritakeun urang Kangjing Nabiullah nuh ditogaran nepi ka pingsan diuruk ku batu dakwah teh. Ya orang mah tuh tas dakwah menang amplop. Di amplopan memang marah.
sorban ditinggalkan. Gusti Agung, ya Allah tabarakallah, iyalah. Jadi orang yang mengingat orang sejarah nyeun hate orang teh reug-reug deui, tegar deui. Lamun kamari orang goang, geong, goang. Lu aing ngaji bae ongko, ye usaha beki mah tetet bae. Ulah sok disangkut-sangkut, kin ngaji jeung usaha ulah. Tah ieu poean katilu, poe diijabahna doa Kangjing Nabiullah Zakaria alaihis salam. Nah, geus sasabe jalma man soma dalikal yaum istajaballahu du'ah. Sabe jalma anu puasa tanggal 3 bulan Dzulhijjah diijabah doana ku Allah Subhanahu. Nah, mantan tadi puasa teh gauding. Ka 3. Ngadoa. Henteu. Hook amat ti hook. Geus ngadoa sing kaloba sebab imamna ti Kangjeng. Kangjeng teh layan tiku anil hawa in huwa ila wahyoi. Yuha, pokona asa puasa tanggal 3 bulan Dzulhijjah nyana ngadoa, doana yakin diijabah ku Allah Subhanahu. Jika uding anek ngajajal lah. Geus eueuh tanggal 3 na ge. Anu puasa Jumat pekan isukan aya ye. Nah, mantak nu jomblo geran puasa. Isukan ngadoa. Allahumma zawidni jawjatan jamilatan wa parjan kabirotan. Eta. Nah, ieu poean katilu. Nah, berhubung ieu mah Sabtu hareup mah urang libur heula gaulingnya. Ibar jamanya Minggu hareup mah Minggu isuk, malam Minggu isuk urang libur heulan. Itu. Ye. Atuh didenda 2 minggu. Aju atoh bae ngadengi libur bae atoh. Jadi saminggu baik kayak pas lebaran kayak kadituna mulai deui. Eta poean katilu kemudian poean kaopat nawal yaumur rabiul yaumul ladzi ulida fi salis salam. Poean kaopat bulan Dzulhijjah tanggal 4 bulan Dzulhijjah adalah poean di mana dina ta poe dilahirkeun Kangjing Nabiullah Isa alaihi salam. Man zoma zalikal yaum napallu anhul ba'sa wal faqra sabel jalma nu puasa tina tanggal 4 bulan Dzulhijjah ku Gusti Allah bakal dileungitkeun kana kasusah jeung kapakiran. Amin ya robbal. Ah eta ta. Geus pokona numbung susah tanggal 4 puasa. Puasa geus. Moal moal kudu susah moal. Moal. Eta jadi sahabat jalma anu puasa tanggal 4 sebab ieu poe EPT di poe dilahirkeuna Kangjing Nabiullah Isa. Geus ceuk Kangjing sahabat jalma anu puasa di tanggal tersebut yakni tanggal 4 bulan Dzulhijjah napallu anhul ba'sa wal faqra bakal dileungitkeun ku Gusti Allah kasusah-kasusahna. Khusus anu loba permasalahan permasalahan ekonomi, permasalahan segala rupa, geus geus ngira puasa, salindungkeun bae ka Gusti Allah. Gusti, sesuai ima kula menang ngaji, tamang di Kangjing leungitkeun ka pakir, kula aya keur pakir ya sa Gusti. Geus leungitkeun, leungit. Pakir nu eta nambah pakir nu lain. Keder. Teruskeun dulu ya. Eta kare kaopat. Nomor kelima apakah itu wal yaumul khamisul yaum wal yaumul khamisul ladzi ulida fi Musa alaihi salam wal yaumul khamisu poyan anu kalima yani tanggal 5 bulan Dzulhijjah al yaumul ladzi ulida fi Musa alaihi salam poe anu dina eta poe teh dilahirkeun Kangjing Nabiullah Musa alaihi salam. Naon ieu utamana man soma zalikal yaum bari aminan nifaq au min adabil qabri sabe jalma nu puasa tanggal 5 bulan Dzulhijjah bakal dilubarkeun ku Gusti Allah tina sifat-sifat kana munafikan jeung bakal dibebaskeun tina siksaan kubur. Amin ya robbal. Aduh. Amis. Ya Allah, geus lamun hayang bebas siksaan kubur lumasa urang mah roba dosa, hayang salamat tina siksa kubur ieu. Poean kalima geus puasa. Puasa tah, kitu. Datang ka kuburan moal aya siksaan.
Tah, ya khusus sataun eta kan ngeun sakali. Sataun eta ngeun sakali, mendek cirian ku gauding heulanan. Nah, eta paean kalima ye. Nah, paean kalima. Nu poe Kamis berarti Kamis Jumat Sabtu Minggu Senin. Nah, geus aing poe Senin bae cenah. Ah. Pasana. Tungtung lah minggu henteu, Senin henteu. Eta nu kolot ieu mah nu ngora onam lah. Eta nu kolot ieu mah, kula mah keur ngancam nu kolot. Ai nu ngora mah pan aya taun isuk keneh. Lelega keneh, ieu nu kolot pan. Jadi nu kolot mah cik jalan sareat mah kajileuna geus deukeut jasa. Geus deukeut jasa geus pagawena. Oh lihat. Jadi pagawai naon deui atuh nu kolot mah kan? Nyingi kup geus teu kuat, bener. Atuh mau dagang atuh geus teu beres. Jang ngitung ge salahan bae. Geus moal beres geus. Geus mendingan lo bae es bae geus lah. Bae es bari puasa. Ngeunaeun ban bari nungguan magrib bari hees, behes bae tah subuh behes udang-udang jam 6. Enggak sudah ngih panjang berayo udah sholat subuh hari maghrib. Teteh poyan kalima laju ini mah puasa teh untuk cara baheula baheula mah asa sapoe teh kobol jasa ini mah henteu jadi pake nyapuan doang ini ngesaju dohor bae atau nyapuannya nama bari ngalamun pan di lebah. Taeta poe nu kalima. Jadi keistimewaanana, keutamaanana di mana puasa tanggal 5 bulan Dzulhijjah bakal dilubarkeun tina sifat kamunafikan jeung bakal dibebaskeun tina siksa kubur. Wal yaumus sadisul yaumul ladzi fatahallahu ta'ala nabi fihil khair. Poe nomor kalima kagenep adalah poe nu Gusti Allah ngabuka ka nabina kana kabagusan man somahu yanzurullahu ila birrahmah. Pala yu'adzabu ba'dahu abadan. Geus sabe jalma nu puasa ti tanggal genep bulan Dzulhijjah bakal ditingali rahmat ku Allah Subhanahu. Sasabe jalma nu ditingali rahmat ku Allah Subhanahu wa taala, pala yu'adzabu ba'dahu abadan. Moal kudu disiksa selama lamana. Tadi ieu tanggal genep, masyaallah amis kabeh imah. Ye mah ngaji keur meujeuna gula ganting ye mah. Mentak rugi jasa mun peuting teu ngaji rugi. Rugi tengateun dieu. Tanggal genep bulan Dzulhijjah, poe anu di mana dina eta poe teh Gusti Allah membukakeun kabagusan ka kabagusan ka nabina. Nah, geus keistimewaanna bagi urang umatna sabab jalma nu puasa tanggal genep bulan Dzulhijjah bakal dibere ku Gusti Allah ditingali rahmat ku Allah Subhanahu wa taala sabab jalma nu ditingali rahmat ku Gusti Allah pala yu'adzabu ba'dahu abadan moal kudu disiksa selama lamana ya Allah sahanu hayang disiksa ih urang disiksa urang ku malaikat disiksa urang teh ku naon sebutna anakku kolot disiksa. Iya atawa disiksa ku pamajikan gauding. Atau pamajikan disiksa ku salaki atau urang disiksa ku polisi baheulanan. Dijejak suku urang teh jempol. Ku naon sebutna? Ku bangku. Atau ku meja. Ya Allah tabarakallah. Nah, ieu masih aya karunya-karunyaan keneh polisi mah. Atau polisi mah aparat mah masih aya karunya-karunyaan keneh. Kajintin kuku mah bagi pan iman nyiksana malaikat zabaniyah nu sama sakali ti dibere rasa karunya ku Allah Subhanahu. Jadi geus lamun urang puasa tanggal genep bakal dibere ku Gusti Allah keutamaan moal disiksa selama-lamana. Nomor katujuhna wal yaumus sadis wal yaumus sabi wal yaumul ladzi yagliku fihi abwaab jahannam. Poyan nomor ketujuh adalah poyan nu di mana dina eta poe teh Gusti Allah nutup kana lawang-lawang jahanam. Pala tup tahu hatta tamdia ayyamal asrah, maka eta poe teh eta pintu-pintu jahanam mal dibukakeun ku Gusti Allah sehingga liwat heula ieu 10 bulan Dzulhijjah. Tutup.
Man somahu aglakallahu minhu salasina baban minal usri wa patahalahu salasina baban minal yusri. Sabe jalma anu puasa tanggal 7 bulan Zulhijjah, maka ku Gusti Allah bakal digembok 30 pintu-pintu kasusah. Ditutup ku Gusti Allah, masusah ping geus. Jadi pintu kasusahna dikunci ku Gusti Allah. Urang mah kasusah teh ulah loba-loba hiji be kasusah. Coba jajal susah susah tidur. Banyak ulah loba-loba lanan. Susah tidur coba ka uding. Boga mobil hiji be aku susah tidur. Tambah deui susah berak. Hah? Ye, urang teh mentakan urang mah sugih, urang mah sugih tidur, sugih berak, sugih kencing, sugih bergerak. Coba urang diberek ku Gusti Allah susah bergerak. Ngabaget be coba. Ya Allah geus kelahan jasa. Atau orang susah melihat. Ya Allah. Ima tilu puluh kugus ya Allah teh dikunci ka susah. Hei urang mah karek susah teh boga duit ge asa ngesusah kabeh. Atau susah teh boga duit teh masih bisa kena nyaran duit kan? Nek urang menta tah jualan tah. Kumaha tah loba cara? Teu boga duit mah loba kena cara. Dibere ku Gusti Allah modal deuleu, dibere ku Gusti Allah modal denge, dibere ku Gusti Allah modal tanaga, dibere ku Gusti Allah modal akal, petakeun akal, tanaga, pikiran kabeh jeung menghasilkan sapira duit. Kumaha bae carana kan? Oh iya ya Allah ya iya. Terpelanggot urang geus dipeta-petakeun duit rek datang ban. Ih kabeh geus dipetakeun ieu ku urang. Geus lain mata segala kacili-cili ka tanaga geus kabeh tapi tidak akan datang-datang ya duit. Nah ya, lamun ku Gusti Allah dibuka be hiji ka susah. Nah, susah berak. Bo. Ulahna karek sapoe, ya. Mulai kawa dingat dua poe be dua yang biasa, itu bisa ngising aing kumaha yo. Beuteung geus mules jasa tapi ngising dreukeun coba. Kumaha ta? Mending lamun teu rak ku gedang. Teu rak ku gedang. Geus diminyakan bae tetap kene bae. Ya Allah, tah urang mah dibere lancar alhamdulillahirabbil. Ih lancar urang mah, ih lancar. Bener. Ya Allah, urang lamun nyaritakeun eta hese be susah kencing. Ya Allah, nyerina luar biasa. Nyerina luar biasa. Ih nu hese tapi jajal toel leungeun nyeri. Nu teu bisa kaluar mah. Gitu caiki, tapi lamun di toel di mana bae nyeri. Akibat caiki. Akibat caiki. Toel kurang sirah. Ada. Tali ada pokona nyeri kabeh. Aduh karuhan. Ya Allah, tapi ku Gusti Allah dilancarkeun. Ya Allah, teu inget eta adalah nikmat ti Gusti. Lancar kiih, lancar deule, lancar ngising, lancar dak, masyaallah lah lancar jasa urang mah. Lah lancar tapi sakit tu dilancar-lancarkeun ge ku Gusti Allah teu inget kan nikmat ti Gusti Allah. Kita sujud teu daek. Kita ngaji teu daek. Cek Gusti Allah tungguan neraka aing tuh. Diancam Gusti Allah. Emang eta urang lancar ngising menang kolot urang. Jalain. Lancar kiih menang bapak kolot urang. Jalain. Lancar kiih, lancar ngomong, lancar deule, lancar rasa segala rupa kabeh menang Gusti Allah. Nah, lamun urang daek puasa tanggal 7 bulan Zulhijjah bakal ditutup ku Gusti Allah 70 pintu-pintu kasusah jeung dibuka ku Gusti Allah 30 pintu-pintu kemudahan. Ieu tah. Cirian deui teh kuring da. Ieu aing keur buka bisnis nya supaya dibere lancar ya. Baju begitu meleduk ulah poho ka uding. Cukup kau di kudu bae we wong koordinasi. Wal yaumus saminul ladzi yusamma yaum tarwiyah, poe anu ka 8 nu disebut poe tarwiyah. Poe tarwiyah man somahu, jadi tanggal 8 bulan Zulhijjah kan urang bagus nama gitu nu sunah puasa adalah tanggal 9 bulan Dzul anu disebut poe Arpah. Jadi urang nu teu ngalaksanakeun haji disunahkeun puasa tanggal 9 Arpah ngeun bagusna mah samemehna bae ge yani tanggal 8na urang kudu puasa. Komo urang ti tanggal 1 keneh mah yeuh.
Daik kelaksanakan puasa tak ima keutamaan-keutamaan anak. Tuh. Nah, ini nyaritakeun tanggal 8 bulan Dzulhijjah sebutna poe tarwiyah. Man shomahu sabe jalma nu puasa tanggal 8 bulan Dzulhijjah, utia minal ajri ma la ya'lamuhu illallah, bakal diberi ganjaran teh nu teu aya uninga kana ganjaran tersebut, saking ku gede-gedena ganjaran jelema nu puasa tanggal 8 bulan Dzulhijjah, sehingga eueuh nu nyaho kana ganjaranna terkecuali Allah Subhanahu. Geus lah eta bae lah tanggal 8 bae. Atuh masalah. Ah urang mah teu kuat lah tanggal 9 bae. Masalah. Ah urang mah moal. Atuh masalah eueuh. Ya ieu mah tergantung urang. Hayangna tergantung urang kuatna, tergantung urang daek. Daekna. Ngeun ai urang geus dibere hayang mah insyaallah dibere kuat. Bere kuat ai urang hayang mah. Itu. Laju urang hayangna teh memang karena memang urang teh butuh, kos orang emang orang butuh mah pan kurang disiar. Nah, iki lamun orang memang butuh maka na remisi-remisi, butuh orang kana ganjaran-ganjaran pasti orang teh daek. Kajitlah batur itu parosa geuning mun puasa bae lah. Hiji rumah saloba kodoaneun. Kadua butuh kana panghampura ti Allah Subhanahu wa taala. Nomor ke-9 wal yaumut tasyiul yaumul ladzi wa yaum arpa. Poe 9 adalah anu disebut dengan poe Arfah. Poe Arfah ieu adalah puncak dari rangkaian ibadah haji nya. Lain puncakna eta wukuf di Arfah. Matak begitu Kanjing Nabiullah Adam diterima tobat tah tanggal 1 bulan Dzulhijjah, pas tanggal 9na dipanggihkeun jeung kitu Siti Hawa dipanggihkeun di mana? Tah eta di Arfah. Di Arfah dipanggihkeun. Rangkulan lagi Nabi Adam begitu kapanggih jeung Siti Hawa setelah ratusan tahun dipisahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Mentak lamun ka Arfah teh salaki jeung pamajikan Isa kumah bebedean deui. Ye, atuh punya sejarah Arfah mah. Mentak ka uding teh lamun jeung pamajikan kitu di Arfah bae deudeuh ka pamajikan. Lain deui pamajikan bakal ngarasa karunyana, lain deui deudeuhna ka salaki. Salaki kitu deui ka pamajikan, ieu Arfah. Beus sing kali urang teh haji ataupun umroh begitu ka Arfah itu aya perasaan lain deui. Nah, kenana aya sejarahna kapanggihna Kanjing Nabiullah Adam jeung Siti Hawa setelah berpisah ratusan tahun nya eta di Arfah. Mantak ayeuna sedunia kabeh kitu keur menuju Arfah. Ngalaksanakeun ibadah haji, nugering, nuker sakarat bagus dibawa bae ka ditu. Dibawa ka jentin gering ge urang dibawa bae dicandu bae. Sebab lamun henteu ngalaksanakeun wukuf, urang teu jadi haji. Teu sahajina. Nah, mantak urang doa-doakeun dulur-dulur urang anu geus berangkat ka ditu sing aya dina kasehatan, sing aya dina kasalametan, begitu haji hajina jadi haji anu mabrur. Komo ayeuna di wukufna teh poe Jumat disebutna haji akbar. Ye, setelah 2 tahun ditutup pelanan untuk non kitu Arab non Saudi non Mekah, ayeuna dibuka deui, ya Allah dibere hadiah ku Gusti Allah. Hadina Haji Akbar. Matak begitu balik aing mah geus ngaran ganti si Akbar ini. Si haji teu geus Jumat, Hajina Akbar. haji mah kabeh Akbar. Ngan pada poe Jumat mah poe anu istimewa dibandingkan jeung poe-poe anu lain, poe Jumat itu poe anu paling istimewa. Mantak wukuf tanggal kitu 9 poe Jumat itu jarang terjadina ka poe Jumat. Jarang. Jadi di itu wukufna poe Jumat. Taye sahabat jalma nu puasa tanggal 9, wa man shomahu kana kifaratun kana kitu kiparotan lisanatin madya wasanatin mustaqbalah. Sabe jalma nu puasa tanggal 9 bulan Dzulhijjah yakni puasa Arfah tersebut, ieu puasa teh gasan ngiparatan dosa tahun anu geus ti heula, ngiparatan kana dosa sataun anu bakal datang. Jadi urang lamun urang puasa Arfah teh tanggal 9, dosa-dosa anu bakal datang teh eta, urang berbuat dosa engke bakalna dibere ku Gusti Allah jalan gasan tobat. Jadi dosa sataun dihampura beak, dosa nu bakal datang geus disediakeun pangapusna. Jadi lamun tulisan teh mah di papan bor teh mah ye, geus kieu bae malaikat ye.
Malaikatnya enggak sekian baik. Nah, asal dosa, malaikat dihapus. Asal dosa, dihapus. Cekau udah ngelahun amatnya. Nah iya, lamun puasa tanggal 9 bulan Arpa. Wahual yaumul ladzi unzila fi dina eta poe anu mana dina eta poe teh diturunkeun ayat al yauma akmaltu lakum dinakum wasmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama dina. Tah iya, tanggal 9 poe Arpa seluruh gitu nu ngalaksanakeun ibadah haji sadunia teh kumpul kabeh di tanah Arpa untuk ngalaksanakeun wukuf. Wukuf kayak dihitungkan pada zawal. Pada zawal teh ulah besing umpamana orang laksanakan haji isuk-isuk kene geus ka Arpah laju pemedor geus bae ulah. Aya aturanana nya. Aya aturanana mentek pemeh berangkat teh kan urang ieu. Ai umroh mah wukuf. Umroh eta sarua jeung haji, maka umroh teh disebut haji leutik. Kunaon disebut haji leutik? Lain leutik, jelema na lain. Umroh eta sarua jeung haji pedah ai umroh mah henteu wukuf. Tuku perjalanan sarua ya niat ya tawaf ya sa'i ya tahalul haji sarua kene ngan ai haji mah tambahan wukuf di Arpah kewajibanana nya rukun haji eta adalah salah satuna wukuf di Arpah sehingga ketika henteu wukuf maka teu sah ngalah hajina tu yang mudah-mudahan urang sadayana teh kamilikan kabehan nya tiasa ngalaksanakeun ibadah haji komo ayeuna lah. Deket ayeuna mah sebenarnya Mekah mah. Deket ayeuna mah ti urang ka Mekah teh paling 200 meter lah. 200 meter deket. Atuh baheula mah pan kudu kudu naon sebutna? Hektaran. Ayeuna mah Cibogo ka Mekah ngan 200 meter. Pan 200 meter jual bae kana 200 meter datang ge. Datang ka Mekah teh deket. Komo ka uding nyelema cikeneh ngomong aya 1000 keneh. Atuh enggak jual 200 mah tinggal 800 kan deket jasa geus. Aja geuding nungguan nu inden bae atuh inden silakeun ayeuna mah 40 tahun bisa. Pokona asa geus niatan urang daftar umpamana karena memang aya jenis kitu geus kurang tungguan masalah. Masalah kurang tungguan. Itu ditungguan mah nya, tungguan. Ah nek langsung masalah. Gitu tinggal kumaha kawan urang ieu sebenarnya mah. Jeung kaayaan gitu. Kajentin aya kawan aya kaayaan eueuh mah eueuh bae deui. Mentek cik bahasa eta teh mah aya ibadah haji mah hiji nasib dua nisab. Lamun nasib kajentin can nisab bae atuh aya bae jalanna. Terus kudu nisab hati nisab geus cukup urang ongkosna. Nah, bener kamari kan di jalanna teh aman karena memang aya kasus Covid sigala rupa berarti kan teh aman. Mentek urang teh aya kewajiban untuk melaksanakan haji. Ketika memang aman, wallahu alam urang kahareup tahun kahareup anu bakal datang. Wallahu alam urang teh nyaho. Nah, ayeuna keur aman berarti urang bisa ngalaksanakeun ibadah haji. Taeta poin ka-9, poin ka-10, wal yaumul asyru wal yaumul adha, poin ka-10 anu disebut dengan poe adha. Lebaran ieu ya, tanggal 10-na. Ieu tanggal 10-na mah ulah puasa. Be kajentin mah mayu puasa bae ge ulah. Tanggal 10 mah haram puas. Beusing poho diceritakeun di aya 5 poe anu haram urang puasanya. 5 poe hiji Lebaran Idul Fitri, tanggal hiji Sawal. Haram urang puasa. Nomor kedua tanggal 10 bulan Dzulhijjah yakni Lebaran Idul Adha. Terus nu katilu tanggal 11 bulan Dzulhijjah. Kaopatna tanggal 12 bulan Dzulhijjah. Kalimana tanggal 13 bulan Dzulhijjah anu disebut poe tasrek. Nah, jadi poe tasrek mah tanggal 11, 12, 13 tabulan ayeuna ieu bulan Dzulhijjah. Eta sebutna poe tasrek. Tah, eta tanggal jeung naon dibere kesempatan nu bagi jelema nu hayang ngalaksanakeun kurban. Kurban, tak disebut hari raya kurban. Tanggal 10, urang can boga tanggal 11 na boga silakan. Jadi aya waktuna ngan 4 poe ieu, nek mesen mah kendaraan jeung ka surga. Waktuna ngan 4 poe. 4 poe di luar eta kan eueuh keur dibuka ku Gusti Allah. Tah, nu butuh na sebutna kendaraan jeung hudang ke di jero kubur. Nah, ieu kendaraanna bakalna anu dikorbankeun ku urang. Bakal ditayakan kurang diciptakan ku Gusti Allah teh ya kitu anu dikorbankan embeta kebota atau sapi tah anu konta tah bakal diciptakan tu tunggangan ku Gusti Allah gasan menuju ka ditu ka mahsar menuju ka mahsar kayak geunaheun
Urang di imah beuh masyaallah tabarakallah aya mobil ras putih. Wah, geus hebat nyampak. Ngeunaheun kan? Atau ka uding geus aya pelos. Wah, ngeunaheun jasa. Di ditu mah unanaonan pelos geus berarti. Wah, pelos teu berarti. Nah, nu jadi kendaraan urang adalah anu dikorbankeun kurang. Tah, kamari cenah geus korban. Oh, masalah kamari mah kawajibanana, kawajiban. Nah, lamun urang geus korban, ayeuna boga urang teh kudu deui korban. Eh, selama urang boga mah terus bae. Itu. Ge beda jeung Eka. Eka mah kan sakali aya korban mah terus unggal taun. Jadi ka uding lamun misalkeun ayeuna korban, kamari geus korban, ayeuna korban deui. Urang ge kan unggal taun kan? Korban perasaan. Nah eta tanggal 10. Man qorroba kurbanan pihi sahabe jalma anu ngalaksanakeun korban. Embe tah, sapi tah. Dina tanggal 10 bulan Zulhijjah, baran. Pabi awwali qotrotin qotorot min damihi. Setiap itu awal tetesan anu netes tina darah eta korban ketika dipencitkan netes darahna. Ta eta gofarallahu lahu dzunubahu, eta begitu dipencet set ku Gusti Allah diciptakeun malaikat nu mangmetakeun pangampura seluruh dosa-dosa nu korban tersebut dihampura ku Allah Subhanahu wa dzunuba yalihi bari keluargana segala. Ih mantakan lamun urang sakeluarga teh ya sakeluarga hiji geus bagus nama kan kabehan individual bagus nama. Boga anak opat misalkan. Nah, sagi pangajikan baca genep. Berarti genep. Ngeun supaya ngalengitin kemakruhan, ngalengitin kemakruhan kumaha orang bogana hiji. Eta bisa ngalengitin kemakruhan anu sakeluar. Sakeluarga taku umbe hiji tersebut. Begitu dipencit darahna netes, dosa-dosa urang dihampura ku Gusti Allah. Keluarga urang oge sarua dihampura ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat lupa rupanya di medang kan ingat saya 40 no korban. Ah, itu mang hajinjang ada mah. Ayo 40. Oh ya, alhamdulillah, rabbil amin. Susuganan jana. Aku dulu hilob ya tapi raina berada duit lah. Beli apa sampai los pagi orang 70, 100 juta. Piraku mbenu 2 juta setengah tak beli. Mulai tak kau ding dah. Pura-pura tengah dengnya ingah. Itu padahal mah ngajual ban hiji be. Ulah ngabalikeun ka kula deui nya mah sok kitu ngabalikeun. Besi kaburu dibalikeun ku nyana budak. Wa man atama fi mu'minan uta sadaqo fi bisadaqatin. Kitu. Ba'asallahu ta'ala yaumal qiyamati aminan. Wa yakunu mizanu asqala min jabal Uhud. Nah dipencit kurang kemudian disedekahkeun. Sedekahkeun kurang kan atau tetanggung-tanggung deui mah geus kabeh. Begitu kurang pan kuduna mah korban urang anu meulina, urang anu mencitna, urang anu ngabagikeunana. Nah, tidak kan laku batal mun kos kitu geus bae bismillah ya Allah wabar. Pencit kurang. Nah, hati udhiyatu misalkan hati udhiyati letal geus pencit, berarti eta hukumna zina. Mantak ketika ka dina darikeun, darikeun kos kumaha? Ya ka weuding nuntun bae, begitu nuntun bae jembe, ya jeung naon ka weuding nuntun bae jeung korban eta geus jadi nadar. Hartina seluruh aging embe tersebut urang mah teu meunang nadahar. Teu meunang harta, geus eta mah ngeserahkeun ka bela ka DKM. Nah, serahkeun ka bela DKM kana di urusan. Nah, kumaha lamun urang hayang ngadahar? Urang hadar mah meuli deui lah embe, sakilo ke 2 kilo kan. Ngeun ngeunaheun kos kitu tah. Nah menta ini nu korban yang nu menta. Aju orang lamun korban ulah kieu deui ulah ngarep-ngarep. Ulah ngarep-ngarep sing nu korban teu dibere ping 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 na ajan. Ulah geus jor teuna teh mah ngeleupaskeun urang hayang mah mendingan meuli deui. Meuli deui beres. Itu sebab naon ketika nadar teu meunang dipenta di kurang, lamun didahar kurang doraka, berarti urang ngadahar hak bat batur
itu kumake carana lamun misalkan hanga salamat geus pencet ku urang ya jeung korban ieu ya, urang beli sakilo hijikeun ka dinya geus tah sakiloeun tina daging tersebut boga ur gua urang geus ulah kurang ti sakilo urang jam beulina urang sakilo ya eta carana ieu engke pan ge patuker ti dinya ieu mah meunang meuli masalah eta mah eueuh atawa kieu dihijikeun ka masjid begitu dihijikeun ka masjid pan ieu aya nu si A si B misalkan aya 20 nu korban kan gitu nah akhir kemudian ku panitia dibikin tah ka urang eta kos kumbah eta mah masalah beusingnya ieu meunang ti panitia lantaran ka uding kurban uding korban dia ya ka uding mah geus bikin kabeh ka masjid dia tambah kan gitu akhir kemudian ku panitia ieu dibere ieu pan eta mah ka uding henteu nyaho menang ti sa ti sahana bisa bae menang ti si B menang ti si C kan eta kumaha ka uding kabagian eta mah masalah ai ka uding mah geus mikeun ka ditu ai mah pan menang sedekah ti paniti tah anu ulah laju kieu aing korban urang meremeh ieu panitia Tah jadi orang nyeritakan tentang keutamaan bulan Zulhijjah tanggal 10 nak tadi teh ngalaksanakan sholat Idul Adha Idul Fitri laju lantaran iya waktunya jadi tanggal 9 Arafah takbir nate opat poe beda Idul Adha mah di tanggal 9 Arafah subuh eta geus aya kasunahan tak sholat subuh orang takbir jadi beres be assalamualaikum warahmatullahi tanggal 9 ya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar takbir ta nah terus dohor tak sholat dohor takbir deui tak sholat asar terus takbir deui terus sampai ka ira sampai ka tanggal 13 sampai tanggal 13 ta tanggal 9 tanggal 10 tanggal 11 tanggal 12 tanggal 13 ta akhirna tak sarek asar geus ulah jadi lima ta besi urang sok wiridan kadang-kadang tas ieu teh sok poho ka uding nya urang tas wiridan tas salat teh sok wiridan ta kan astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim ih poho aing teh takbir eta kumaha lamun emang pohoan teu naon beres urang astagfirullahaladzim lanjut takbir ngeun bagus tama takbir heula karak wiridan eta takbirna di tanggal 9 kumaha urang sorangan baik atuh kajin sorangan baik ge kajin teu berjamaah bae sorangan bae ge disunahkeun takbir samantas salat manfaatna Allah babu masalatin mana ieu tadi nepi ka mana teh coding puasanya puasa jadi eueuh kabagusan tina puasa di mana puasa ongkoh tapi urang teu menahan diri tina kajorean artina omongan-omongan anu teu pararuguh geus keur puasa mah sungut ge puasa. Artinya puasa teh nek ngomongkeun batur ge tahan heula urang lah. Hook kana puasa urang. Sebab naon ketika urang puasa ngomongkeun batur sarua keur ngemalang-malangkeun ganjaran puasa urang. Menteng geus lah mendingan hayas bae geus. Ai hayas mah pan malah ngomongkeun batur kan. Moal. Taeta cik Sayyidina Ali anu geus dibahasna eta dua kitu diantarana hiji la khairu kabagusan tina salat nu teu aya husuna kabagusan tina puasa anu memang masih kitu teu bisa nahan tina omongan-omongan anu eueuh paedah-paedahna mudah-mudahan urang kajentin kitu ibadah urang mah keur balajar kabehan ge nya kitu nu bisa masa justruna urang teu bisa itu iwati orang sering ajak sering omongan hasilnya selamatnya sering nasihatan ketika ya kekurangan atau orang nyiar bari hayu orang terus be orang ngelaksanakan ngaji supaya naon supaya hati orang hiji mulai leles gitu ya leles hati mah ngadengi ganjaran hayang iya minimal hayang helan walaupun orang can kuat ngelaksanakan anak orang kan punya motivasi kumacarna supaya kuat ngelaksanakan ibadah karena memang anu tici koleang gauding hadir penting acara bulanan di pangawasan ge cukup sakibae gauding ya kitu cukup bae karena waktu nangis penting itu
tangges ayah jam tengah 11 ya. Itu besing ayah pertanyaan-pertanyaan anu perlu ditanyakan seputar anu dibahas tadi. Itu terkhususnya menyangkut aturan puasa anu sebutna Idul Adha. Silahkan diberi waktu, ayah waktu 5 menit di kauding. Poting tuh ya. Ayah waktu 5 menit silahkan. Biasanya kau uling sok ke perwakilan mah. Jangan mau nyaho kabeh soalnya. Terima sekedar informasi malam minggu nu bakal datang urang libur heulan. Itu urang non sebutna nyebut hari raya anu agung. Gitu lebaran haji teh lain lebaran ki haji lain. Jeung urang kabehan selaku umat Islam kitu anu diberi iman ku Gusti Allah aya kasunahan ngalaksanakeun salat Idul Adha, ya salat Idul Adha mandi heulan, mandi gitu ya, mandi nama anu salat nu teu salat teu jadi masalah. Beda jeung mandi Jumat, aya mandi Jumat mah khusus ka jelema anu da kalaksanakeun Jumat, aya mandi Idul Adha mah ka jentin teu salat Idul Adha oge tetep meunang kasunahan mandi Idul Adha. Tah istimewana mandi Idul Adha, mandi Idul Fitri oge mandi Jumat, di mana urang mandi dosa-dosa murudul. Amin ya robbal. Geus mandina teh ayeuna. Waktuna waktu mandina engke badan geus pulael. Jadi samantas setengah peuting hatina jam 12 peuting ka ditu eta geus asup waktu mandi Idul Fitri Idul Adha. Beda jeung Jumat, mandi Jumat mah asup waktuna badal pajri samantas subuh. Tah jadi aya Idul Adha mah peuting lagi mandi. Jam 2 mandi, setengah 3 ka masjid. Insyaallah usaha di masjid. Mudah-mudahan aya manfaatna khususna ka sim abdi umna ka urang kabehan. Kurang langkung nyuhunkeun maaf maklum hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika salam.